Tadi teh niat teh meuli baso hungkul lain jeung laukna. Racik we ku uwa, heuh. Ieu basona tah ieu laukna bisi hayang ngasaan. Mantap. Ayo ece, ece. Ayo kitu maksudna ieu. Pan di dieu teh bareng geus aya baso ikanan, geus aya laukan di dieu teh geus aya, teu kudu meuli lauk mentah kieu. Heuy, Lain puhat teuy, puhat teuy we ah aing mana pulangan di Tenang, tenang. Pulang duit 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 duit. Heuh beak ku cek teh dibelikeun kana lauk. Aing duit ku sakitu-kitu teh eueuh deui teh. Ah aing meureun kumaha atuh ah aing nya. Kumaha we atuh ieu? Cik we ah bawa ka imah tah lauk mah ah. Atuh seksan nu goreng di imah mah nu gorengna. Keun bae atuh. Aing atuh cik we bawa ah. Geus we nya. Geus we ah. Rudet teh nya ece mah ah. Ece anu rudat. Ece mah rudat. Heeh, tadi kita meuli bakso teh. Geus aya baksona. Mana ka meuli lauk tadi oge ah. Hayu atuh nyawa. Heeh, cik ah. Heeh. Kade we buruan anak acan.